Alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Iwatu iman, ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah dina santen ieu urang ditakdirkeun ngariung deui dina raraga thalabul ilmi. Mudah-mudahan amal ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala janten bagian amal saleh. Hanca urang dina santen ieu nyaeta tentang sujud, kaifiat sujud. Sebelumna sasih kamari tos dijelaskan tentang turun sujud dari iktidal ke sujud. Kamari tos dijelaskan bahwa dina sababaraha riwayat anu paling sahih, nu paling jelas masalah turun sujud teh nu paling tepatna nyaeta tuur heula sebelum tangan. Salajengna ayeuna urang ngabahas tentang sujud. Nah, narik kaifiat teh urang sering ngadangunya kaifiat. Kaifiat teh lain tata cara nya. Lain. Kaifiat itu asal kata dari kaifa. Bagaimana? Jadi kaifiat itu jawaban dari pertanyaan bagaimana gitu. Kumaha ari sujud teh? Nah, maka kaifiat sujud. Eta eusina teh jawaban tentang bagaimana. Urang kawitan hadis anu kahiji diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Muslim ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, saur Rasul teh. Kaula diparentah pikeun sujud di atas 7 tulang. Jadi istilahna 7 anggota sujud. Hiji alal jabhati, anggota sujud nya kudu apa? Da teu sah salatna mun sujudna teu bener. Jadi kudu apal anggota sujud hiji alal jabhati, tarang. Wa asyara bi yadihi ila anfihi, sareng Rasulullah berisyarat kepada hidungnya. Jadi tarang mah dihijikeun sareng hidung. Naha lantaran orang Arab mah irungna marancung. Jadi mun antol tarang maka otomatis irungnya antol. Kumaha lamun urang? Jadi diutamakan nu antol teh tarang. Insya Allah sa pesek-pesek nauge urang nya antel lah saeutik mameureun kana tempat sujud. Anu kadua wal yadain, 2 telapak tangan. 2 telapak tangan berarti sabaraha? 3. Anu katilu waruk bataini, 2 tuur. Saberiji berarti 5. Anu salajengna wa atrofil qadamain, dan ujung-ujung jari kaki berarti saberiji? 7 anggota sujud. Hiji tarang, dan Rasulullah berisyarat kepada hidung hiji. Jadi mun antol tarangna maka otomatis irung oge antol. Jangan mengutamakan hidung. Ari irung diantelkeun, ari tarang angkat. Nah, salahnya, tapi utamakan tarang. Salajengna 2 telapak tangan. Salajengna 2 tuur. Salajengna 2 jari kaki. Nah, eta anggota sujud. Salajengna kumaha ari sujud teh? Rasul nguningakeun idza sajadta fado kafaika warfa mirfaqoika.
apabila kamu sujud, letakkanlah kedua telapak tanganmu dan angkatlah kedua sikumu. Jadi sikuna diangkat, telapak tangan disimpan. Nah, iya sujud. Iya teh berlaku untuk kaum laki-laki dan kaum perempuan. Jadi ayah istri anu sujudnya teh dirapatkeun gitunya, teu diangkat naha sieun murag cenah. Komo geus ibu-ibu mah nya geus lalogor gitu bararahe. Tapi dah contohna ngan hiji ti Nabi. Jadi ini berlaku untuk laki-laki dan atau perempuan, meletakkan dua telapak tangan dan mengangkat siku. Salajengna anu katilu, anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam karena keadaannya idza sajada apabila sujud domma asabi'ahu, beliau merapatkan jari-jarinya. Jadi jarina dirapatkan. Ieu hadis teh ieu mah sakediknya. Hadis ieu teh aya nu ngadoifkeun merapatkan jari teh. Saurna periwayatanana anu bermasalah teh nyaeta Alqamah bin Wa'il. Tuh. Alqamah bin Wa'il teh putrana Wa'il bin Hujrin. Saurna Alqamah itu 6 bulan hidup di ketika ayahnya meninggal. Jadi mau mungkin budak nu umur 6 bulan bisa narima hadis atau lamun narima ge moal paham gitu. Tapi saat sim kuring ngaos sababaraha kitab lah gitunya, sababaraha buku, ternyata Alqamah bin Wa'il itu termasuk rawina Imam Muslim. An Alqamah tabni Wa'il an Wa'il ibni Hujrin, itu teh aya dina Sahih Muslim. Maka untuk sementaranya ya mas, sementara ya mah kajiannya untuk sementara sim kuring mah lebih cenderung nganggap ieu hadis teh sahih lantaran Alqamah bin Wa'il mah termasuk rawi Imam Muslim, Sahih Muslim. Jadi resikona lamun Alqamah bin Wa'il ieu dhaif lantaran masih kecil, masih 6 bulan, maka akan banyak hadis Sahih Muslim anu ke derajatnya jadi dhaif. Tuh, ya sementara abdi masih meyakini bahwa hadis doma asabi'ahu itu derajatnya sahih diamalkan. Tetapi engke upami ternyata lebih jelas bahwa hadisnya dhaif, tinggal dikoreksi lahnya. Nah, jadi sujud itu telapak tangan disimpan dan sikut diangkat. Ya, ayo perhatoskeun nya. Lebih jelas deui dina hadis Abu Daud, summa sajada fa amkana anfahu wa jabhatahu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud dan meletakkan hidungnya serta keningnya. Nah, di dieu dijelaskeun hidung dan kening. Wa nahya yadaihi anjanbaihi, dan beliau merenggangkan tangannya di sisi tubuhnya. Jadi henteu rapet kieu sujud teh tapi dibuka. Ieuna dirapetkeun, sikuna diangkat bari direnggangkan sikunya, ulah dirapetkeun gitu nya. Wa wadu kafaihi hazwa mangkibaihi, dan arah telapak tangan ketika sujud itu searah sareng bahu, tuh ngagapuy ka hareup oge tidak ke belakang.
tapi sajajar sareng bahu seperti nalika urang takbiratul ihram. Nah gitunya. Jadi sekilas tentang sujud. Nu kahiji anggota sujud artina ieu kudu nempel ke tempat sujud. Hidung dan kening, tarang jeung irung. 1, 3 opatna 2 telapak tangan, 5 genepna 2 tuur, 7 genep 7na 2 jari kaki. Ya. Dan jari-jari kaki itu dihadapkan ke kiblat, artina nikel. Sujud teh kakina teh ditikelkeun. Terus sisiku diangkat bari dijauhkan dari badannya, dijauhkan tinu badan gitu, dibuka, ulah dirapatkeun. Dan ini berlaku untuk sakali deui, ieu berlaku pikeun laki-laki ataupun perempuan. Masalah pinareup murag kahanap atau kumaha nya beda masalah namanya. Ya. Maka diusahakanlah dengke dina bab pakaiannya, diusahakan sholat itu minimal 2 lembar pakaian minimalnya, ulah salembar teuing. Jadi aya baju aya kena gitu nya. Komo di Indonesia mah kadang 3 ningannya rangkep teh geus di kaos sangsang, di baju, di jaket di mukena di urang mah. Nah Rasul nguningakeun gitu lantaran seseueurna di Arab mah baju teh salembar we gitu. Nah, baju salembar we make gamis brus we geblus geus gitu. Maka diusahakanlah salat mah tong salembar teuing baju teh. Ihwatu iman rahimakumullah. Tak permasalahan salirosna dina bab sujud mah teu aya masalahnya, sadayana sami. Tapi aya ternyata masalah nyaeta tentang telapak kaki, aya nu dirapatkeun geuningan nya, aya nu direnggangkeun gitu. Ieu mah disengaja lantaran aya oge nu dirapatkeun tapi teu nyaho dalilna mah teu dihaja gitu nya. Kumaha masalah ieu? Dina hadis Aisyah ieu dalil anu diangge ku aranjeunna nu ngarapetkeun telapak kaki. Ieu dalilna. Saur Aisyah radhiyallahu anha anjeunna nguningakeun, faqadtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku kehilangan Rasulullah lailatan pada suatu malam. Jadi kalengitan Rasul kamana gitu nya, minal firos dari tempat tidur. Kamana tah Rasul teh ibu-ibu? Oh, terus apa geningnya? Fatamastuhu, maka aku meraih-raih ya. Fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, maka aku mendapatilah 2 telapak kaki beliau. Wa huwa fil masjidi wa huma mansubatani, dan beliau sedang sujud di masjid dan kedua telapak kaki beliau dalam keadaan berdiri. Maka aya nu berpendapat lamun kitu berarti sampean atawa telapak kaki Rasul teh dirapetkeun, da buktina kacabaku Aisyah duanana sakaligus. Dengan itu maka dipahamilah 2 telapak kaki Rasul itu rapat. Apakah seperti itu? Ieu dalil teh ya seueur kesimpulanna. Kesimpulan kahiji, paantal kulit suami istri mah teu batal wuduna. Ieu buktina Rasulullah keur salat dicabakan ku Aisyah. Kacabak sampeana Rasul teu ngabatalkeun salat. Nah, diteruskeun salatna geuning. Jelas berarti paantal kulit suami istri itu tidak membatalkan wudu. Kumaha cenah mun paantalna jeung batur rek nanahaon atuh?
Antang jeung batur tuh apel ka baturnya. Tah jadi di dia dijelaskan dengan tegas dalam hadis ini Aisyah meraih-raih nah lantaran poek ya hiji hari tama poek we gitu Rasulullah teh sehingga nalika Rasul salat teh terang Aisyah teh nyampak teh Rasul tos teu aya di tempat tidur ka mana gitu nya dicabalkan ku Aisyah teh gitu ngayap mun di urang mangayap ka mana aya Nabi ku lantaran poek kasampak teh nu kacabak teh sampean gitu. Oh iya geuning Rasul teh keur salat di mana? Di masjid. Ari Aisyah kulumna di mana? Di bumi. Nah, bisa tangan asup ke masjidnya. Da ngahiji kan, ya bumi Rasul, ya masjid. Jadi antara rumah Rasul sareng masjid teh ngahiji gitu. Jadi nolot panangan teh langsung ke masjid. Hari urang mah tarawih kan bumi teh di masjid teh nya. Jadi rada hoream ke masjid teh jauh. Nah, dua itunya. Jadi satu, bersentuhan kulit dengan perempuan atau dengan istri itu tidak membatalkan wudu. Iya buktina hadisna. Aya ge nu beralasan cenah da Aisyah mah make kaos tangan. Wah. Jauh teuing eta mah pemahamanna jauh teuing make kaos tangan di mana? Malam-malam. Ya. Nah, jadi tegas ya mah bahwa bersentuhan kulit dengan istri tidak membatalkan wudu. Ayo hadisnya jelas sahih Muslim ya. Anu kadua bumi Rasul teh ngarendeng sareng masjid. Oge ieu hebatna Rasul nya nalika bade tahajud teu riweuh ngageuingkeun istri. Antep we istri keur bobo mah da orang tidur itu teh aman id yugsikumun nuasa amanata minhu di Quran gitu nya nalika Allah nurunkeun hujan maka manusia teh ya dina perang Uhud itu perang Badarnya merasa aman terus tunduh jadi ayana tunduh teh kulantaran ayana keamanan tentrem matak mun pangajian jumahana beut sarare nyaman aman di masjid mah tentrem tenang les gitu genah les tos tuang tos ibak nya haneut-haneut dengan jumahan mah ka masjid pas ustaz teh ceramahna cebleh teh caleuy les genaheun nya aya ditegor teh da cenah ustadna caleuy padahal sameme ustad ceramah ge manehna mah geus seneangan tempatnya. Itu jadi jangan mengganggu orang tidur. Lantaran genah sare mah gitu. Ya, kecuali lamun manehna minta digeuingkeun, Pak panggeuingkeun tahajud, mama sok kaberangan gitu. Tapi di dieu mah cenah lolobana mah sok kaberangan teh lalakinya. Aya Rasul mah Rasul nu tanginas teh. Aya di urang mah istri biasa namanya. Maka boleh istri membangunkan suami terutama mapikeun salat subuhnya. Mun teu daek hudang wae bisa dikepret ku cai. Di suami teh kepretan we ku cai nya. Tong amek bapak-bapak teh da ieu mah digeuingkeun salat subuh. Sane. Pak gugah misalnya hese wae, make cai we kitu cerot. Teh hudang wae. Ku gayung berarti. Ulah. Geuingkeun dengan cara yang baik. Tah ieu nya buktina Rasulullah tidak membangunkan istrinya gitu. Terus nyampaklah kaki beliau itu di masjid nuju sujud dan dalam keadaan berdiri. Kacabaku Aisyah dua nana. Apakah ini bisa disimpulkan berarti kaki Rasul rapat? Tidak. Kan tadi uyup ayapnya. Uyup ayap mah bisa kacabak dua nana.
tidak mesti kacabak duanana hartina terus rapat. Jadi kesimpulan itu sangat jauh. Maka dijelaskanlah oleh Abdurrahman, seorang tabi'in. An Uyainah tabni Abdurrahman, dari Uyainah bin Abdurrahman, qala dia berkata, kuntu ma'a abi fil masjidi, aku bersama bapakku di masjid. Paro'a rojulan sofan baina qodamaihi, maka aku melihat seorang laki-laki yang merapatkan dua kakinya. Jadi sholatnya sukuna dirapatkan. Faqala, maka beliau berkata, alzaqo ihdahuma bil ukhra, laki-laki itu menempelkan satu kakinya dengan kaki yang lainnya. Laqad ra'aitu fi hadzal masjidi, sauranjeuna, sungguh aku telah melihat di masjid ini sama niyata asro min ashabin nabi, kurang lebih 80 orang dari sahabat Nabi. Ma ra'aitu ahada minhum, tidaklah aku melihat seorang pun dari mereka fa'ala hadza qattu, melakukan seperti itu. Jadi dina sholat itu tidak ada rapat kaki, baik dalam berdiri ataupun ketika sujud. Jadi si kaki itu lebih benar gitunya direnggangkan. Oke, masalahna saurna ieu teh moal bisa dilakukan. Jadi ngarapatkeun dua tumit teh hal yang mustahil. Ibu-ibu apa tumit? Bahasa Sundana naon tumit teh? Keuneng. Keuneng, mata kaki mah mumuncangan. Ya. Jadi bahasa Sunda mah seueurnya bahasana nya. Mun bahasa Indonesia disebut tumit, lamun bahasa Sundana disebut keuneng. Ya. Keuneng teh ieu di belakang kaki nya. Dan keuneng ieu mah mungkin bisa ngahiji atuh. Paling lamun ngahiji mah mata kaki nu bisa bersatu. Jadi dina praktekna oge ngarapetkeun tumit itu mustahil. Ya. Maka seseueurna akhirna mempraktekan teh nu dirapetkeun teh lain tumit tapi mata kaki. Tah ieu teh tidak tepat karena ternyata ada tabiin yang menjelaskan 80 orang sahabat teu aya saurang oge nu salat ngarapetkeun kaki-kaki mereka ketika sholat. Jadi hati-hati ya. Hadis Aisyah tadi tidak bisa disimpulkan kulantaran kacabak dua nana terus rapet. Jauh teuing memahami hadis seperti itu. Dan kenyataan anak geuning tidak ada satupun sahabat yang merapatkan kaki mereka ketika sholat. Teras oge dijelaskeun ditegaskeun ti hadis Rifa'ah bin Rafi, sumak tadil qaiman sumasjud fa tadil sajidan, maka sempurnakanlah dalam berdiri dan iktidallah dalam sujud. Iktidal kan artinya lurus, dan tidak mungkin bisa lurus bisa lempeng gitu lamun kakina dirapetkeun. Salajengna masih dikuatan ku hadis Bukhari, wastaqbala bi atrofi asobi'i rijlaihil kiblata, dan hadapkanlah jari-jari kaki kalian ke arah kiblat. Sekali deh nya itu berlaku dina sagala posisi. Berdiri jari-jari kaki teh ngiblat, lempeng gitunya, jari kaki teh lempeng keur berdiri, keur ruku lempeng, keur sujud lempeng. Kumaha carana keur sujud lempeng ditikelkeun. Jadi jari kaki mah anger we ka kiblat. Lamun rapat itu teh tidak mungkin jari kaki teh mengarah ke kiblat. Itunya jadi lebih jelas, lebih tepat mah sujud teh telapak kaki direnggangkan, tidak dirapatkan. Janten kurang lebih seperti itulah gambaran sujud. Permasalahanna diantarana aya anu sok dikeukeun miningan rambut teh lamun rek sujud teh.
lantaran teu make kopiah sok dikitukeun. Mun kopiah sok dikitukeun geuningnya supaya ieu teh kulantaran cenah anggota sujud teh kudu keuna kana taneuh lantaran salembar rambut menghalangi anggota sujud cenah tidak sempurna. Tetapi pemahaman eta ge jauh teuing da anggota sujud teh lain tarang ngungkul. Tapi tuur kumaha. Nah, lamun sujud tuur urang kudu di bolongan supaya nempel kana tempat sujud. Hanas ieu dikeukeun tuur di calana kan. Ah, cenah bolongan calana salatna di nu karpet. Karpet eta kan ngahalang. Oh, tong di karpetan karena keramik. Bongkar keramikna kakarek bisa salat di nu taneuh. Ya, jadi jauh teuing memahami seperti itu teh jauh teuing. Anu dijelaskeun mah wala akfita sa'ro wala siaba. Jangan nyingraikeun ya, nyingraikeun bahasa Indonesia na menyingkap. Jangan menyingkap rambut dan baju. Di urang masih aya nu rek sujud teh diangsrodkeun calanana teh. Tuh. Angsrodkeun. Iya, matak sok diangsrodkeun da kalagok eta teh mun teu ngaberewek. Kulantaran biasa tungtungna make sarung ge diangsrodkeun sarung teh. Lantaran geus biasa kitu nya. Itu jadi tidak naonnya, tidak mestilah kehalangan ku rambut, kehalangan ku kopiah. Da moal bisa urang sujud kana taneuh komo zaman ayeuna meureun kajaba mun salatna di padang pasir. Langsung kana taneuh. Urang mah kopiah dikiekeun kana karpet atuh da. Karpet dibuka keramik kana parkit dan lain-lainnya. Ayeuna yeun apel tuur di calana. Ya, komo salatna di lantai 2 mah teu keuna kana taneuh. Di masjidna sok mah. Asipanya kan di luhur terus anur di luhur. Kumaha eta leuwih liurnya. Wong jauh teuing matakna mikirna gitu. Jadi nu penting mah 7 anggota sujud dipake sujud. Nah, naon ibu-ibu emut teu 7 teh hiji. Kan lain kepalanya. Da ieu ge kepala ieu nongeng. 1 tarang sareng udung. 2 3 terus 4 5 genep 7 2 jari kaki. Nah, eta teh sadayana kedah nempel kana tempat sujud. Posisi tangan kumaha? Nah, ieu sejajar dengan pundak dirapatkan. Sementara ieu hadis simkuring nyebut hadis ieu sementara lantaran aya nu ngadoifkeun nya. Dirapatkan terus sejajar dengan pundak, terus siku diangkat kade ya, siku diangkat dan dijauhkan dari tina ieu nya naon ya namina pinggang, dijauhkan dari pinggang. Kumaha lamun paseret-seret, oh ieu hayang lega, ieu hayang lega gitu nya. Paseret-seret ya atuh sewajarnya lahnya ngan artina direnggangkan itu bukan artina direnggangkan tapi ulah dirapatkeun artina dibuka. Bahkan di nu hadis anes mah sampai diterangkeun Rasulullah itunya hatta yuro bayado ibtoihi sampai ketiaknya putih, ketiaknya terlihat. Ya kieu banyak Rasul mah kakelek-kelek bodas. Rasul mah urang sok sagelis-gelisna sakasep-kasep kelek mah hideung. Ya Rasul mah ka ketiak-ketiakna bodas. Kelek bodas kumaha wajahnya. Tak jadi dugika katinggal bodas ketiak beliau ka tukang artina dibuka ulah dirapatkeun. Jadi sakali deui ibu-ibu ge sami, nya ibu-ibu ge sami. Itunya tah sakitu terus telapak kaki direnggangkan. Jadi tidak ada hadis yang tegas menjelaskan telapak kaki dirapatkan. Bahkan ayat tabi'in menjelaskan tidak ada di antara 80 orang sahabat, 1 orang sahabat pun tidak ada
yang sholatnya merapatkan kaki mereka. Nah, jadi posisi seperti itu, ya, maka sujud itu sudah itidal, itu sudah tentu itidal, itu posisi tangan sakieu, terus posisinya nutup gitunya, terus ia dibuka, terus kaki dilipat, itu geus pasti itidal, itu geus pasti lurus. Aya oke nomor pendapat berat beban teh aya di kepala gitunya, ya pasti bakal di kepala dah sujud gitu. Tah, urang entong punten tong naroskeun ari bujurna kumaha, rada ka luhur rada ka handap. Saya teh kana pabelit mu mahaminanya. Pokona mah ieu kieu seperti hadisna, seperti dalilna, lakukanlah seperti itu, maka insya Allah sujudna teh benar menurut dalil ti Nabi. Gitunya. Sakitulahnya kahartos bab sujud bilih aya nu kalewat mangga sateuacan acan ditutup, silahkan pami aya pertarosan. Anapun doa nama ieu mah tos dijelaskeun doa sujud itu nya kalewat. Doa sujud itu naon? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Terus kelebihan sujud sami sareng kelebihan ruku. Ketika sujud dan ketika ruku dosa teh maruragan. Tapi aya deui kelebihan sujud teh nyaeta berdoa. Ya. Inna aqrabal abdu li rabbih fa huwa sajidun fa aksiru doa. Nyaeta waktu nu paling deket antara hamba jeung Allah teh ketika sujud. Fa aksiru doa, maka perbanyaklah berdoa. Doana bebas karena ge Pak Aksiru, ya, bebas eta mah. Bahkan sahur Ibnu Taimiyah mah la yajuju boleh, ya, berdoa bigoiri arabin, bukan dengan bahasa Arab. Silahkan berdoa walaupun tidak dengan bahasa Arab, lantaran kalimatnya Pak Aksiru, perbanyaklah. Karena orang bingung lamun hayang motor, hayang mobil, teu bisa bahasa Arab ya, kalau teh ngadoana kumaha nya. Cicing enggak betem cek kalau teh hayang naon, Allah mah uningan nya, Allah mah uningan. Tapi kan kudu diungkapkan dua itu. Loh, baiklah dialog terangeun hayang motor. Jadi ya, jadi dina kondisi tertentu seperti sakit lahnya, nyeri tuur, aya jarawat di nutarang dan lain-lain lahnya, maka ya lakukanlah sesuai dengan kemampuan. Ittaqillaha mastata'tum. Nu penting orang geus berusaha sedemikian rupa, tapi lamun dipaksakeun sempurna orang bakal ripuh. Ya. Maka lakukanlah sesuai dengan kemampuan. Gitunya. Sagitulah bilia pertarosan, mangga Pak. Sujud pamai salat ya ngawas sarung. Ya. Kita mah ke tanah dalam. Tidak dicangcang heula. Ya. Jadi kan tadi diusahakan salat itu pakaiannya 2 lembar, diusahakan. Bah. Jadi pernah zaman Rasulullah karena kekurangan pakaian sampai kejadian zakat teh ayeuna mah pakaian cenah sampai kejadiannya lantaran kekurangan pakaian. Nepika para sahabat teh salatnya dengan selembar kain. Ya, ngan sahur Nabi, ibu-ibu nuker sujud engke ulah waka cengkat sebelum bapak-bapak berdiri. Aya hadisna lantaran bapak-bapana make pakaian salembar, lamun ibu-ibu kaburu cengkat bapak-bapana keur ya bahaya keur nongeng gitu kan, make gamis salembar nongeng meureunnan katiri gitu. Nah, jadi pernah terjadi hal seperti itu. Tapi dari orang mah puntennya lain sombong lah, banyak tegaduh. Calana dalam.
kecuali mau di tempat tertentu lahnya kabasuhan kur digawe kah itu mah biasanya. Tapi kalau dalam kondisi biasa ya beda ya, maka fikih itu kudu dibarengan ku ilmu adab. Tidak bisa berdiri sendiri fikih teh, tapi kudu aya penyertana ilmu adabnya. Seperti sah teh salat make kaos sangsang sah. Tapi banyak ke masjid salat make kaos sangsang wungkul adabiahna kudu diutamakan. Oke, itunya bah. Jadi sah, tetapi sebaiknya entong sebaiknya pakai celana dalam. Enggak. Lamun eta bukti sajadah rada enggak sok lewat saja. Jadi sajadah itu sanes sebatas sujudnya eta mah nang jelema nya. Jadi kumaha urang we aya nu jangkung, aya sajadahna mah anggar kan sakitu nu jangkung nu penek oge. Lain kadang jeung nu jangkung ge sok panjangan emang. Ah. Nya anu patuangana punten nya. Offsetnya. Emang rada eungap. Pokoknya kieu. Jadi ibadah itu dilakukan semirip mungkin dengan Nabi. Tapi dina kondisi orang kesulitan, kesusahan, maka lakukanlah semaksimal mungkin. Tidak menyalahi sunnah. Ya, tidak menyalahi sunnah ulah sangeunahna, da aya aturanana gitu. Lakukanlah semaksimal mungkin sesuai sareng sunnah Rasul. Dan lamun sangeunahna mah ngeunah keneh salat di imah daripada di masjid. Katanya geus kitu teh ngeunah keneh teh salat daripada sangeunahna mah pasti bakal bahaya ka dituna. Itu aya deui ibu-ibu. Cekapnya alhamdulillah. Jadi kesimpulan dina kajian sonten ieu maksimalkeun sujud sesuai sareng naon nu tadi dibahas manawi dinu hadis teh di akhirat teh aya jelema anu salat 60 tahun tapi teu aya hiji ge salatna nu ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu peryoge diperhatikeun ku urang. Aya jelema salat 60 tahun kabayangnya sapoe salat teh 5 kali 60 tahun berarti sabaraha ribu salat nu geus dilakukeun tapi hiji ge eueuh nu ditarima. Nah, bisa jadi saur Nabi teh rukuna bener sujudna salah. Atawa bisa jadi sujudna bener rukuna salah. Kitu kumargi gitu setiap kajian mudah-mudahan kurang tiasa diamalkeun secara maksimal. Sakitu mudah-mudahan bermanfaat khusus kangge anu ngadubikeun umumna kangge jamaah sadayana. Hapunten bila cariosan nu teu merenah anu lepat anu leres ti Allah Subhanahu wa taala anu lepatna tangtos sumping ti diri abdi nyalira. Sakitu aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.